Mitra Kaum Dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka sabaraha wargi? Nincak bagian ka 10. Wargi kaum dangu pamitu lepat carita sukma nyamperkeun ka juragan dula. Kumaha tu terasna ieu dongeng kumargi para wargi sadaya. Sukma meunang ngabeja nu ngagumirakeun teu jadi kolotna. Padahal kolotna ngabohong ieu para wargi dah dasar dongeng mah urang teraskeun. Juragan dula jeung juag mimi sigana beki ngewa we nepo sukma aya kene di dinya. Eta sababna haok juragan dula ngahaok tarik nyarita ka sukma. Sukma, rek balik moal. Ada guan di warah ku aing sia. Mah, ngabdi wangsul, namun ngabdi hoyong tepang heula sareng Ning Yanti juragan. Sekedap we. Tibang ti nyacapkeun ka panasaraan we abdi mah. Teu bisa. Pamitu tiasa abdi mah wangsul bade ngantos we di dieu. Balik sia Sukma. Kumaha bade wangsul mah namun hoyong tepang heula sareng Ning Yanti. Teu bisa. Bu Mimi ngarasa teu tega oge dina hatena. Nempo Sukma harita ngalima, nepi ka ngabijilkeun cimata, pakat ku nyirieun hate, sigana diusir di titah balik. Jabati kitu pamikir Bu Mimi, asa taya salah namun Ning Yanti siga sina kadinya sakeudeung. Pikeun nyacapkeun ka panasaranan Sukma nu matakpok nyarita ka juragan dula. Leuleuyna, apana asa taya rugelna mun si Nyai sina kadieu heula? Teu bisa. Apana pan urang teh kantos anom heula sanes? Ya heuh. Bawa jelma jojo aki-aki arina naon teh. Kukituna urang amprokeun heula sakedap we ngaras Sukma balik ti dieu. Teu bisa. Kedah atuh apana? Bu Mimi ngalengkah rek asup ka jero imah tapi gancang. Leungeuna ditewak ku padulah bari dibedol. Ceuk apa teu bisa keuni antep. Mantang oh teuing barina ge atuh ibuna mah. Maksudkeun ah. Moal, kajawa mun ibuna ngagugu ka apa? Sot leungeun Bu Mimi teu dicekelan deui. Bu Mimi apal kana adat pangadatan salakina. Yen mun mangih ka ambek tara lebar remikeun paneunggeul atau panyabok ka dirina. Kukituna mah atuh da hampang leungeun pisan juragan dula teh. Pikeun Bu Mimi geus seubeuh deui kana panyiksa tina jadi salaki. Sigana ayeuna ge mun manehna keukeuh peuteukeuh maksa asuh, moal buah bakal ditambilin nya-nya kunu jadi salaki. Numatak milih nurut ngajanteng gigireun jadi salaki. Sedengkeun juragan dulah geus pok deui. Nitah init ka Sukma, ari Sukma keukeuh deui embung ingkah ti dinya. Samemeh manehna bisa tepung jeung Ning Yanti. Nyaksian Sukma nu ngabandel embung bae ini. Amarah juragan dulah beuki ngabebelah. Nafsu ngagedur leuwih ti ngagedur tibatan sineudurukan. Matak pantas mun peureup juragan dulah dikeupeulkeun. Atuh beungeut meni beureum lir beusi atah meuleuh. Geuneuk para mitra. Kuntu ti kakaraket nepi ka disada sagala. Tapi di sejen pihak mah Sukma tenang nakeran. Nangtung hareupeunana bari teu riuk-riuk sieun. Mun nyata mah Sukma panasaran hayang nyaho nepi ka mana jucungna kajadian ayeuna. Mun teu mah kudu gelut mangsa bodo teh teuing bakal dilayanan. Najan kapimitohaun bongan mung narima barita tebener.
kawas nubung di ajenan dateng ajenan kamanehmu. Kitu kaayan Sukma. Sabalikna bumimi nugis apal pisan kana kaayan salakina. Kana sifat jeung pangadatan jadi salaki ngarasa gempur oge. Kukituna gancang nyampurkeun ka Sukma gep kana pigelang leungeun Sukma bari pokna leuleu. Jang Sukma mending mulang heula. Ibu mah karunya bisi Jang Sukma disiksa ku salaki ibu. Ibu, abdi mau wangsul satajan abdi tiasa tepang sareng ningian ti mah. Ibu na, halik. Moantong ngadeukeut si Sukma. Atah do jelema teh mantang ul bisanya budak kudang. Ari apana? Ulah nyiksa ka Jang Sukma karunya teh tuah teu dosa ye. Ah, jelema mantang ul kitu mah kudu diwara sia ku aing. Halik. Karomak meleungeun kenca jura gandulah ngabedowo pigelang leungeun bumi. Nepi ka harita bumi katarik. Aya gigireun jura gandulah. Gancang ku bumi mundur ka tukang. Cuma balik moal sia. Moal kurang ajar sia. Jura gandulah ngahumatkeun peureup ka tuhu. Rek mepeg cukang irung Sukma tapi manehna memeh eta peureup keuna kana sasaran. Sukma ngalalepkeun sia. Bari radang-adang heungang ka tukang atuh plos. Kempuran peureup juragan dula teu keuna kana mah sasaranana. Malah sabalikna. Juragan dula ngarek. Lantaran peureup kenca Sukma keuna kana huluang. Lain bae karasa seueur nu tetela bakat putarikna kempuran Sukma. Ngajadikeun juragan dula mundur dua lengkah ka tukang. Punten juragan. Kurang ajar sia. Rasakeun warahan ti aing sia beunjeung. Siap. Peureup juragan dula ngahiuk deui. Tes ditadah ku peureup kenca. Lain deui ruaseunana juragan dula. Sabab peureup manehna nu diadu jeung peureup Sukma karasa bet panas narepte. Kang Sukma. Kadengi anu ngagorowok, Red Sukma jeung juragan dula katut bumi ngareret ka jero imah. Breh teneng Yanti harita nyampeurkeun ka dinya. Harita teh gabrug ngarontok ka Sukma. Kang Sukma ulah dilayanan Kang. Ya abdi Yanti Kang. Neng Yanti nyuuh kana dada Sukma bari sumegeruk ceuri. Yanti. Mimit iskia salira teh Yanti. Sareng eta socam dicarinul kunaon. Kang. Hapunten abdi sareng mugi. Kang hapunten kana sadaya kalepatan pun bapa kalipun bia. Teu sangki geuning tuang Rama kali tuang ibu. Teu nya tujuan kana pakarepuan urangnya. Aranya nana teu satuju boga minantu ka pantar akang. Peda akang mah jalma taya kaboga. Jalma miskin cacak kuri cakat. Sukma dumareda bari ngusapan tongong Yanti di barung kurasa deudeuh nu taya hingan. Kang, sanaos kumaha abdi moal nebihan akang. Tetep salalawasna ka cinta abdi mung kang omi salira akang. Namun akang teu tiasa ngajait salirayan. Akang teu gaduh artos jutaan. Buah laksana moal tiap. Buah moal laksana ngahiji urang teh kaya kimayan. Kang Sukma. Segeruk Neng Yanti ceuri. Nangresna kararasaan Sukma harita bari ngeunesna hate. Nalangsa taya kendatna dirina teu bisa ngajait Neng Yanti nu ngarukung ngarumasakeun jalma taya kaboga. Jalma miskin cacah kuricakan. Jadi, kajero. Turug-turug Neng Yanti dibedawa ku juragan dula. Nepi kalesot tina ceklan Sukma. Atu sarosana ge tanaga awewe ngajar Neng Yanti merod ayang ngadeukeutan di Sukma. Tapi teu bisa majar kumaha taya hartina. Tungtungna manehna katarik ku tanagana juragan dula. Gabrug Neng Yanti ngagabrug ka indungna. Nyusup dina dada nu jadi indungna bari nyegeruk ceuri. Yanti anakin ka jero yu. Bumimi ngajak Neng Yanti asup ka jero imah. Najan hate pohara beratna. Mun ayeuna kudu ningalkeun Sukma nu keur dicarekan ku bapana. Yanti teu bisa majar kumaha, tungtungna nurut kana pangajak indungna. Bari mawa hate nu samagaha pohara, Neng Yanti asup deui ka jero imah ditungtun ku Bumimi. Sukma sakedapan macolohok bengong ningali nu jadi panutan ngaleos ka jero imah. Manehna teu nyalahkeun ka Neng Yanti sabab karasa ku manehna. Neng Yanti siga nu gede duriat, siga nu beurat ka cinta ka dirina. Kiwati ku pamaksa inung bapana siga napang ayeuna Neng Yanti ningalkeun dirina. Pamikir Sukma asa taya gunana mun kudu leuwih lila aya di dinya. Ongkos yeun manehna engke beuki tambah nafsu. Poho kana lilingeran, lali kana temah wadi, sok sieun manehna ngumbar amarah.
Munjura gandulah nepi ka cilaka, meureun manehna ge bakal cilaka. Sakurang-kurangna bakal urusan jeung nu berwajib, nu matak. Saterusna mah Sukma pamitan ka juragan dulu. Ka juragan, apunten abdi parantos ngawireuh ngariweukeun ka juragan. Aina parantos waktosna abdi bade wangsul dikandunna tu juragan. Jorong mantok mah si Sukma. Teu nineung teu deudeuh, kurang ajar sia. Reos juragan. Apunten reos Sukma asup ka jero. Apunten reos juragan adulah asup ka jero imah. Ningalkeun Sukma nu masih keneh nang. Sukma ngarahuh lamat ngerasa pohara tu genah. Tapi tu bisa majar kumaha batin ngurut dada. Yakin manehna pada ningalku. Leos wai ini tidinya lempang semunuh rumangil. Bari hati rajet pikir sedih nalangsa lantaran dirina lain menang kasugmaan. Munyata mah menang kanyeri. Lain bae ditampik tapi malahan mah jeng dihina basa. Bari nepi kadi usir sagala. Kasedih kapurih jeng kanalangsa dirina Sukma. Mangsa ayeuna estu hese dipapalerkeunana. Hese digambarkeun ku caritaan. Najan kitu para mitra Sukma maksakeun maneh leumpang. Kebat mulang ka lembur. Kanyeri jeung kana langsana janti tetela geus tepi kana puncak. Tugenah jeung tunggara minuhan jeroeun dadana. Mumatak harita basa ku indungna dibawa ka jero imah. Neng Janti kebat ka jero kamarna, cepret pantok kamar dikonci ti jero. Kubrag mebutkeun maneh luhureun kasur. Gaur ceuri kanyanyerian. Kesangka nasib urang bakal kieu Kang Sukma. Karunya teuing diri akang nepi diusir. Dihina ku apa kali ku ibu. Tantos mana akang magaha. Tantos mana akang tunggara. Ibu, apa teuing megatkeun duriat menjadi anak. Kesangki ibu serang apa nepi kang usir pamaget nuku abdi dipicinta. Harita para mitra trok trok pantok kamar ayeuna ngetrokan. Para mitra ti luar tapi Neng Yanti jongjon ngagugulung ka tunggaraan. Manehna jongjon ngumar kana langsa cirik terus ngadingdiwut bari sumamat kan jadi panutan. Kang Sukma, kesangki kanyeri serang kapeuri nu bari sakaranapan ku urang. Kesangki, ibu serang apa nolak diri akang. Keblug-keblug leungeuna dipake ngagebugan banta. Meupeus keuyang namplokeun ka kuciwaan hate. Yanti. Jadi, Bu Mimi jeung juragan dulah ngageruan ti luareun kamar. Bari tuluy-tuluyan keketrok kana panto. Tapi Neng Yanti teu mirosea boro-boro kahayang mukakeun panto. Boro-boro kahayang nemalan anu aya mah keuheul jeung amek. Kanu jadi kolot. Amak lantaran geus meungaskeun harepan manehanan. Yanti, ya ibu, Yanti, bukakeun pantona geulis. Buka ibu rek ka jero. Nyai, ya bae. Geus ulah ceurik teuing barina geus. Geura bukakeun pantona angguran. Apa rek ka jero, Nyai? Mending hayu urang jalan-jalan urang bangbarangkeun. Keurna naon barina ge ngingat-ingat si Sukma. Nyai, sok, bukakeun pantona, apa rek ngajak ka hidep urang jalan-jalan. Cek Yanti para mitra kalah kabuki tarik ceurikna. Nyai, yuk urang jalan-jalan ka kota bang berangkeun anak ting ulah loba pikiran teuing atawa bisi nyai rek sorangan teu naon-naon bawa sedan ku hideup sok geulis bisi rek meuli perhiasan ku ibu bakal dibere duitna loba naker bisi rek meuli baju sing loba ku ibu bakal dibahanan duitna sok sok geura kaluar ulah ngagugulung kabingung sagala rupa sing karunya ka awak. Padulah jeung Bu Mimi ngolo-ngolo nu jadi anak, sangkan daekeun mukakeun panto. Sangkan daekeun mopohokeun Sukma, saterusna kumaranehna Neng Yanti rek diolo diwowoi ku perhiasan jeung pakaian nu aralus. Rek dibawa jalan-jalan kana sedan. Malahan mun Neng Yanti rek indit sorangan oge, ku Bu Mimi atawa Padulah bakal dijurungkeun. Nu penting asal Neng Yanti daekeun kaluar, teu terus ngerem maneh nyiksa awak di jero kamar. Ngaso heula ngaso ngaso.
terasa daya. Tapi Neng Yanti boro-boro kahayang keluar atawa daek mukakeun pantok kamar. Nu tetela mah ceurik nganggur beuki tarik nyusupkeun beungeut kana tumpukan bantal. Kanyeri jeung kapeurih nu karasa jeung karanapan ku Neng Yanti mangsa kiwari. Estu susah nakarepikeun digambarkeun ku caritaan. Rarasaan teh bumi alam asa tungkem. Juragan dulah jeung bumi minu harita ngajaranteng di luarin kamar Neng Yanti. Garo-garo teu ateul bari ras nyaksian kana kaayaan nu jadi anak. Malahan sanggeus gura-gero teu diwaro. Nyarita teu ditemalan, nitah ka Neng Yanti mukeun pantoge teu digugu. Leos duanana muru kana korsi nu aya di tengah imah. Rahuh bumi mingarahuh lilanaker sedengkeun ari juragan dulah mah. Katemong harita budina bangun murukusunu kawas anu nganung kakeheun nu pohara. Memangnya kiwari juragan dulah beuki numpuk rasa kakeheulna. Keheul kanu jadi anak keheul ka Sukma. Oge keheul ku dirina waktu ieu. Waktu tadi batana bisa ngawarah ka Sukma, malah dirina kabeunangan ku tonyokan Sukma kana angena. Nepi ka ayeuna karasa seueul nudan. Sianah nyeri weh. Meni bara ringung puge nya. Lah maki bara ringung sagala. Juragan dulah nyerang ka bumimi bari molotot bangun ama. Nya bingung teh naon teh? Ari mah bingung kumaha si Nyai we tu apapana? Beda ngere maneh. Nya kumamun kateterusan. Aina mah apana geus dua poe, dua peuting anak urang nyiksa awak teu daek dahar. Kacamah ngerembay maneh bieu kaluar ngan sakeudeung geblus di kaengon. Terus ngading diut ceuri. Sieun terus gering we ibu matuhur nya apana? Dina nyaritana ibu Mimi make jeung sigarek ceurik sagala. Make luwalowe sagala maklum nu jadi inung kanu jadi anak. Ah, bat jadi pikiran teuing barina oge ibuna. Kege lemun lapareun mah kaluar, moal ngerem we di jero kamar barina ge. Pokna juragan dula. Nyarita taya riuk-riuk nu karunya kanu jadi anak. Geuning apana mah kawas teu nyaah ka anaknya? Lain teu nyaah, ngan urang perlu ngawarah kanu jadi anak. Ngeunaheun mun teu diwarah teh ngalunyak. Ayeuna ge pan geuningan kitu nu jadi anak teh beuratan teu nurut ka apa. Kalah kaburat ka si Sukma. Hayu teh aya lian akibat diogoh teuing ku ibuna teh teh. Keneh sina karasaeun barina ge. Kumaha mun si Nyai milih terus cicing di jero kamar? Teu kaluar-luar bata nurut ka urang, bata ngagugu ka urang. Moal kuat atuh anak urang teh apana mun teh mah engke aya mingguna teu dahar teu nginum. Lah, tong lo bating pikiran barina ge jeung lamunan lah. Ibuna percaya ka bapa. Isukan ge si Nyai kaluar. Isukan ge si Nyai bakal nurut ka apa. Lantaran moanya manehna terus ngabangkang we ka kolot. Moanya manehna terus nyiksa awak mah. Tak karasaeun lapar meureun. Jadi keukeuh we apa mah karep teu kitunya? Karep kumaha awak apa kumaha? Semua nganteur kana kahayang si Nyai. Keukeuh si Nyai kudu nurut kana kahayang urang. Sina pegat jeung Sukma saterusna sina daekeun kawin jeung Cepul dan kitu. Oh, bener. Apa mah keukeuh kitu pok. Mun teu kitu eueuh cekeuleunana. Jadi jelema kudu dikon pokona mah lah kudu tegas lah ulah luak leok pamadegan. Mun sakali cek apa alus tetep alus nepi ka irah ge kudu dipertahankeun teh. Apana matak naon atunya demi nu jadi anak. Mun nyatanya akan anak karunya kan jadi anak sakali ieu mah gugu ka hayang nu jadi anak teh. Bu Mimi merdih ka juragan dula. Sangkan juragan dula ulah kukuh pengkuh teuing dina karepna. Nyarita harita Bu Mimi jeung nyusutan Cipanon sagala. Da ditahan-tahan ge anger tetep merebei. Kaluar, nepi ka masihan pipi. Moal, najan kumaha pamadegan apa moal beunang ditawar-tawar deui jeung barina ge. Naon arahna jelema pandar si Sukma? Miskin taya kagableg jaba kurang ajar ngurus unyung deh. Taya pupuryeunana. Terasna terariah panahnya menitu benang dionget-onget. Tekarunya-karunyaan kabudak. Beslah ganing lah. Kenyebutkan tenyah tekarunya ke anak segala. Nah, kemana wae nyerita dia itu. Sanu tenyah singsa tekarunya ke anak. Ngan kudu kumaha carana, kudu model kumaha dinamikanya ah jemmi karunyana akan menjadi anak teh. Nyalan teranya ah apa-apa. Apa ngasihnya kudu kawin kanu bengharge. Kanu arah, ayah arah nana. Dia bakal kunyah apa teh? Ibu ge memang gitu, ari asal muasal nama. Tapi sieun si Nyai kata terusan punung. Sok sieun si Nyai terus kaedanan ku Sukma, meureun manehna bakal gering.
Makanya bawa anak teh apa ngasih nyai sa urang-urang na. Urang teh bawa anak anak di hijina, iya apa na ye? Pokna Bu Mimi kawas nugis penggas harapan. Tas ngomong gitu lewas kak ngon kebrug menetkin panto. Belum nangkuban najannya Mimi tina mati doa. Mun anaknya kudu kawin ka Sukma. Tapi dipikir beki ka pikir, dirasa beki ka rasa. Jembatan matak gering mah kan jadi anak. Asa ayat talah, ayat asa taya salah. Mun kahayang nu jadi anak diturut. Ingetin loba karempan. Jeung ka salempang mun kahayang nu anak dipumpang. Eta sababna para mitra. Ngarasa keuheul kana kapungkuhan jadi salaki. Tungtung nama Bu Mimi nyingsir di luhur kasur. Sedengkeun juragan Dula teu ieu nuturkeun kanu jadi pamajikan. Nu ngaleos asup ka ngon ningalkeun manehanana di dinya. Malah leos juragan Dula kaluar ti jero imah. Sup ka garasi mobil leos ningalkeun imah. Basa manehna geus ngahirupan mobil mah. Sakeudeung ge sedan bodas teh geus jauh maju ka wetan. Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Juragan Dula mawa mobilna maju terus ka wetan, kebat ngetan. Malah basa geus tepi ka parapatan Cimalaka oge masih terus ngetan. Ngan basa geus anjog ka wewengkon Cibeureum reg mobil sedan bodas Juragan Dula teh eureum. Hareupeun imah gedong Sigrong katuhun jalan. Jerut turun tina jero mobil muru ka hareupeun eta imah gedong. Ngajanteng hareupeun lawang panto sakeudeung. Turut treret mitenan ke ayan di eta tempat tetela ti isin tunga tengo kajero ngaliwatan kaca anu kahalangan ku gordeng ipis. Kita tempo ayah jelema saurang-urang acan. Beti isin kia, kemana cina is deh, moa kiduker kakota mah. Tawa kerusyari meri, cetira gandula ngegerendeng jeroin haten. Tapi kamari apa nanti nyebutkin reka mamana, malah basahin nyebutkin po iya. Reka dia mangga cina, kita panjang iste, kenaon beti isin dia juga. Salunya hukir sari singkwain keketrokulah. Gemleng sangkaan juragan Dula ma para mitra yen pribumi aja di ima. Ngan pangga teka tempo teh merinan kir sari atawa bisa weker araya di dapur. Des kitu mah terus juragan Dula keketrok kanapan. Malah bari pupun tenang. Harita sabada jempesa kedengeng kadenge tijero imah edunemalan. Mana? Keteplek kadenge sora sendal tetela. Ayan nyampurkin kapalabah panto tepas. Kulu terak ayan mukakin panto. Berai panto muka breh saurang mojang pangawakan jangkung leti. Nangtung didinya bari estu mata keresep ningalikin pikin juragan Dula. Sama pakaian eta mojang tetela pakaian para gisare baju ipis anut. Harita teh para mitra. Katingali bisa ningali kajero benar tembus pandang. Cacakan mun di jero teu make naon-naon mah meureun bakal atra katempo.
Nitenan pribumi bangun anu lulungu buku kusut tagwe juragan dulah boga sangkaan. Yen eta mojang tetang tukir sare atawa tasare. Gelenyu mojang imut leleb mata kresep ningaliku. Baripok nyerita sora estu halimpuna ker matak dedengin. Manabi teh saha mangga kalebet atuh? Ah, ngaganggunya. Nuju ku lemis. Ngomong kituna teh leungeun mah ngarongkong kana gado eta mojang jeletot diciwit seuti. Aneh eta mojang teu ngiser teu ambek anggur beuki leleb we imut. Estu nyarina ker estu matak lucu. Atuh puguh para mitra imut nganung bangirut. Harita teh para mitra kelet nganung pamelet teh. Nu dibenturkeun ku Iis ka juragan dulu. Anu juga gelehean bari ngantosan meni kesel diantosan teh enjing kene na mejol ayeuna. Mobilnya tuh anu disimpen sih jalan, Pap. Namo di kagaresikeun. Mimojang lepas panitipna pelebah mobil juragan dulah nu ngajerug-rug di sisi jalan aspal. Abios lah demo lami. Ini saya mau sekedap tuh ingat tuh. Saya mau kalebet kagaresikeun atuh Pap lah sepadas jongjon. Sebiar tuh konsina kuis-kuis yang lebetkinnya. Eta mojang ngakukin ngaran Iis namprakin dan palingin katuhu. Ebreh si ganu lemes jeng lemet bodas cangap sama plak. Ayu bodas sama plak kan, bodas si ga iya. Cerih bulan, sadaya. Teh iya mah pramitra. Pokok nama lemes lemet. Hejot sarulan gitu. Bari ramo-ramo nage marucukeri. Ya tuh. Juragan dulah mikin kunci kontak geus kitu masuk juragan dulah ka jero. Geuk dina korsi sopan waya ditepas sedengkeun Nyi Mojang ngakeblai leumpang. Muru kana mobil sedan bodas juragan dulah. Nempo aya Mojang bari tibang pakaian nu ipis kitu kaluar ti buruan imah gedong. Sakur jalma nu ngaliwat tumpak motor atawa nu aya di dinya. Dina mobil angkutan kota teu burung ting sarui. Saurang ge di antara nu nempo ka Iis tayeuna teu kataji. Eueuh nu teu kabita ku nempo eta kaayaan. Sedengkeun Neng Iis si Mojang geulis bentang cibeureum. Nu harita geus aya gigireun mobil. Tibang ti imut ngageuleunyu. Teu ngarasa era najan tibang make baju paragis sare nu ipis oge. Ongkohan geus biasa keur manehanna. Komo mun aya hareupeun juragan dula. Pan geus teu era najan teu make naon-naon oge. Sup ka jero mobil tuluy dihilupan. Sup asup ka pakarangan imah, kebat asup ka garasi mobil dituna. Gigireun mobil sedan manehna. Najan merekna beda, pulasna beda, tapi dina hargana mah sigana mah moal jauh beda. Antara mobil juragan dulah jeung mobil sedan nu manehna. Komo da mobil sedan nu manehna mah weuteuh keneh, dipimili ku manehna ge karek meureun aya 2 bulan. Neng Iis kaluar ti jero sedan juragan dulah terus nutupkeun garasi. Kebat ka jero imah geus aya di jero sok kunci kontak dituna luhureun meja. Langeor ka jero teu kungsi lila geus nyampeurkeun deui. Bare mawa cai jeruk 2 gelas. Sok dituna luhureun meja geuk manehna diuk ngarendeng jeung juragan dulah. Diuk dina porsi panjang awak ngahaja ku manehna diadekeun. Kana awak juragan dulah selengseng ku juragan dulah kaambe. Sengit parfum meni angin-anginan meni matak leleb kaambe. Mangga cai-caya tuh Pak. Mangga Iis, teu ka mana-mana Iis? Teu Pak, ngantosan papa. Mending meni telat, meni timungan atuh, tanapi repot di perumah, di perusahaan. Lah, biasa kan didongingkan margi-margi sama Iis. Iya, ibu angkat ke mana? Gering caya. Nudi maksud kujurang gadulah tajalian indung na etamoja. Menuju ke Jakarta tadi enjing-enjing mios nage pap. Pada tuang? Oh, wargane. Mios tuh wargane ke nyepapnya. Ini ngampleng nih kayak kadia dia. Urang sarang tuang sarang Iisnya. Sekali gitu nanaunya. Oh, warga nih, bapak malah. Ya, setelah itu mah. Iya. Tadi si Buti ngampleng. Maunya ngampleng. Sekitu mah ngalin dan wajah nagelanya apa-apa bisa memeh. Ya. Sanis teho yang teras di dia. Mau ngapana nain teh masih kene. Ngahiji sarang ibu Nayanti. Iya, sekiya gitu. Sugema Iis mah, nu penting mah. Kalau Iis mahnya. Papap ulah hilap ka Iis, ulah hilap masian artos ka Iis, sareng papap kadang ngalaksanakeun kana sagarupi kayong Iis kitu. Priyogi mah, pokona mah ulah kakirangan lah Iis mah. Wah, tu bageur. Sanaos kumaha tug nepi ka irah ge papap moal hilap ka Iis. Sarta sagarupi ka para Iis danggos ku papap bakal diturunan. Sing bercanda tu. Sing bercanda nung.
Nyarita kitu ari leungeun juragan dulah mah nyusup uyup ayam. Balanya kaditu ka dieu. Para mitra sadaya, dasar we juragan dulah ye. Aya kitu juragan dulah di dinya. Ngaso heulang ngaso ngaso. Sadaya si gena bae tiis teneng i simpenan juragan dula. Simpenan segala tu para wargi. Taras kitu papatnya ka iis? Wah, mak itu laras segala iis. Apana je bumi geng meser papap. Basa iis hoyong mobil ku papap di bang meserkeun. Mun eta papap murang hubungan parantos lami tos egen pesasihna. Mapat geung bohong wae bade nikah ka abdi teh. Nyarita neng iis semu ogo. Bari ngalene sagala kana dada juragan dula. Sabar atuh Iis, gegetos waktos nama tangdos ku bapa ditika. Yo. Jung juragan dula nangtung terus ngabado leungeun Nyi Mojang. Sakamat cek Iis bari maledogkeun kelet jung nangtung. Mun kumaha? Mangan atuh siapa di mana mawi ngawacuk kieu oge? Wah, bua-bua tilasan sanesnya. Yeay. Amit-amit da kikian sote mung sareng papa we. Sareng sanes mah yeuh nararah teuing. Sengapan ibu geng ini satu juan hari pak sang papap mah. Para mitra sadaya, urang tuna heula antara juragan dulah jeng saurang mojang nutetelah keur silih simeuh ku kadeudeu. Bari teu inget kana dosa jeng kasalahan. Bari teu manang umur jeng kanyaa jeng kaayaan para mitra. Malikan caritaan ngeunaan Sukma. Sukma para wargi bina leumpang na balik ka lemburna tas nepungan juragan dulah sakula warga teh. Estu leles lungse taya sumanget. Limpang mineng rarandegan. Sakapeung regeureun terus diuk. Sisi jalan dinahal dina batu atawa dina luhureun tunggul tangkal kai. Lila ngahuleng, lila ngalamun. Ngahuleng mikiran nasib diri kadar awak. Beteu sangka juragan dulah jeung Bumimi teu doa. Teu satuju mun boga minantu ka dirina. Padahal apanan antara manehna jeung Neng Yanti. Geus janji bakal silih pikacinta, silih pikadeudeuh.
Kabuktian anak bat ayah panghalang ker dirina. Tugenah pohara kukituna kumaha kia kumaha. Mun terus maksa ngayakin hubungan karunya kaning Yanti. Sabab ning Yanti tangtu bakal dibenduan kukolotna. Muabua bakal diusir sedengkin ker Sukma. Papada tulus geng hiji laki rabi jeng ning Yanti. Hayang ayah dina kasaluyuan juragan dulah jeng Bumimi. Ari ngantep ning Yanti karunya deh. Lantaran Sukma yakin ke ayah ning Yanti gemua jauh tidirina. Bakal sama gaha haten. Bakarung sing pikirna ngingetkun. Dirina apal naker kana ke ayah ning Yanti. Mugede duriat kadiri. Najan para mitra bari loba eureun. Najan lempang sahayuna. Bari jeng raram peolan si gunurek sabru bruin labu. Sukma teburung anjog ka imahna. Bari dina ke ayah salamet. Sadatang ngateh gek diuk dina golodong. Semununah naik ngegeberan awak nuji beruku kesang. Digeberan ku bajuna nubia dilahan. Indung bapana ting torojo tijero imah muru kanu jadi anak. Tegwe sangkaan bah dirama. Yenu jadi anak tesigana sarua nasibna jeng maneh nakamari. Tangtu ngalaman katugena. Ngalaman kajadian umatak nyeri di imah na juragandula. Beda jeng ambu eme. Lain deui ngarasa heran. Nempo nu jadi anak sadatang nabat terauhah rahu. Bari ngalaan baju. Turak katempona kawas nu jararauh paninengan. Teteu panana kosong molongpong kajauhna. Bari inung bapana nu geus aya gigireunna mah teu yeuh direret-reret acan. Waktosna se para mitra sadaya. Duwi ka dieu heula carios nyambung nuju duana nyaeta duriat kabawa aja. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengna. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang ngagemakeun hapunten kasuhun. Atuhlah kirang-kirang yang hapunten sakali deui para mitra margi Mang Jaya dina ngadongeng teh pasti atanapi seueur kalepatanan. Pasti kana seueur kalepatanan hapunten kasuhun da jembar hapuntenna. Mangga para mitra sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.